Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ferdadam Khairullah dari kelas 72 akan membacakan sajak Sunda. Manusa Sunda neangan jalan, hirup anyar anu endah, hirup endah nu can karampa, tapi pasti bakal dating. Tata lawas taya tempat keur anjeunna, najan alus teu kapake. Manusa Sunda ngalebah poe engke, adat lawas geus di ruang anu anyar can keteng. Satengahing jalan sagala dirampa, unggal barang diajaran, dirasa ku rasa dipake ku hate. Henteu pageuh henteu udar mun baheula aya tatangga hilang riap pada neang. Aya orok dijarian jadi catur eusi lembur. Aya parawan mendeang unggal mojang kaisian. Bogah deungeun bogah kuring, sedih kuring dibantuan kiwari. Nu lian tilar teu jadi sual, bayi di ruang teu aneuh. Can rimbitan geus orokan, teu kudu era sewang-sewangan. Mantuan jadi jasa nu wajib dibayar. Artinya, manusia Sunda mencari jalan hidup baru yang indah. Hidup indah yang belum teraba namun pasti akan datang. Adat lama tiada tempat bagi kini meski baik tak terpakai. Manusia Sunda mengira-ngira hari nanti adat lama sudah dikubur yang belum ketemu. Di tengah perjalanan semua diraba, setiap benda dicoba, dirasa dengan rasa, dikenakan pada hati, tiada erat pun tiada lepas. Kalau dahulu ada tetangga meninggal, orang-orang datang melawat. Ada bayi di tempat sampah, jadi buah bibir orang sekampung. Ada gadis bunting, semua darah mendapat malu. Suka orang lain adalah sukanya sendiri, duka hati dibantu orang. Kini yang lain meninggal tak jadi soal. Bayi dikubur tiada aneh. Belum nikah beranak, tak usah malu sendiri-sendiri. Membantu adalah jasa yang wajib dibayar.